Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Lillah. Kenapa? Karena Allah itu yang berhak untuk dipuji. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Rabbul Alamin, Allah yang menguasai segala alam. Malik Yaumiddin, pemilik penguasai hari pembalasan. Pantas wajib segala puji dilimpahkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mayahdillah fala mudhillalah. Siapapun yang Allah berikan petunjuk, maka tak ada seorang pun yang bisa menyesatkannya. Kisah-kisah dalam Al-Quran. Patarosan ka bapak-bapak. Mayahdillah fala mudhillalah. Siapapun yang Allah berikan petunjuk, tak ada seorang pun yang bisa menyesatkannya. Satu contoh, istri Fir'aun sahabat. Istri Fir'aun sahabat. Sanes Aisyah sanes. Saha. Saha Kang Imran istri Fir'aun. Ya, istri Fir'aun itu Asia. Ya, hidup bertahun-tahun beserta Fir'aun gitu, dengan suami yang dolim, dengan suami yang kafir, yang tidak satu visi satu misi dalam rumah tangga. Tapi Asia bertahan rumah tangga dengan Fir'aun. Dan dia memohon pada Allah, ya Allah, kehidupan aku di dunia dinasibkan, dijodohkan dengan Fir'aun. Tapi apa yang diminta oleh Asia? Bagaimana keadaan Fir'aun? Kan menjadi istri, ya, disiksa, diintimidasi, gespugu, ari dimarahi mah gitu. Tapi bertahan untuk menjual akidah, ikut pada akidah Fir'aun. Tetap Asia bertahan, istrinya bertahan, hanya akidah Allah Subhanahu wa ta'ala yang aku sembah. Hanya Tuhan, hanya Allah anu disembahku. Asia duikeun ka anjeunna ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah, di dunia seperti ini, tapi untuk di akhirat bangunkan untukku rumah di surga. Akidah nakiat diolok ku caroge anu musyrik, diolok ku suami anu disebut pangeran ku kaumna pada saat itu, karena dia merasa anna rabbukumul a'la. Tapi untuk seorang istri yang akidahnya sudah kuat, yang diberikan hidayah oleh Allah, tepudar. Mayahdillah fala mudhillalah. Mun Allah geus masihan petunjuk, tak ada seorang pun yang bisa menyesatkannya. Anu kadua, contohna seorang sahabat anu terumpahnya terdengar di surga karena dia itu selalu mendawamkan salat syukur wudu. Saha eta Pak? Tegeda asa-asa dan mau disetrap. Iya, Bilal bin Rabah ya. Bilal bin Rabah.
Dia seorang hamba sahaya. Kumarang kumaha penyiksaan terhadap Bilal bin Rabah. Dalam hadis semua orang sudah tahu penyiksaannya jika kumaha rek ditindihan ku batu, rek dipecutan, perang pindah agama, ulah nyebutkan Muhammad Rasulullah, tapi apa yang dia katakan ahad. Karena apa? Karena Allah sudah memberikan hidayah. Maka Abu Lahab, Abu Jahal tidak mampu untuk menyesatkan dia. Walaupun mereka kaya, walaupun mereka berkuasa. Kalau akidah sudah kuat, hidayah sudah Allah berikan. Nah, seperti itu. Mayahdilah pala mudilalah. Contoh terakhir. Ibuna Amr bin Yasir. Dan kita tahu siapa Amr bin Yasir. Banyak sejarah dalam hadis tentang Amr bin Yasir. Saha Ibuna Amr bin Yasir. Sahanya kehilangan sejarah. Sumayyah ya. Sumayyah itu. Ya. Yang ditusuk dari depan nembus sampai belakang. Tapi akidahnya kuat, tetap dia bertahan akidah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Karena Allah sudah memberikan hidayah pada mereka, akhirnya tak ada seorang pun yang bisa menyesatkannya. Sebaliknya, wa mayyudlilhu fala hadiyalah. Non dia mau pertanyaan cenah pengajian teh. Ya, wa mayyudlilhu fala hadiyalah. Siapapun yang Allah sesatkan, maka tak ada seorang pun yang mampu memberikan petunjuk. Contohnya saha? Sahanya. Iya. Contohnya istrinya Nabi Nuh, anaknya Nabi Nuh, Kanan. Allah tidak memberikan petunjuk, maka tetap kafir walaupun bapak seorang nabi. Kenapa? Wa mayyudlilhu fala hadiyalah. Siapapun yang Allah sesatkan, tak ada seorang pun yang bisa memberi petunjuk walaupun bapaknya sendiri. Itu contohnya. Bapaknya Nabi Ibrahim, ramakna Nabi Ibrahim. Ya. Padahal kurang kumaha tinggal sejarah Nabi Ibrahim yang nanti akan kita bahas dalam Al-Baqarah 124. Angger weh tidak iman, sabab Allah sudah menyesatkannya. Tapi jangan salahkan Allah, karena Allah akan memberikan petunjuk pada siapapun yang Allah kehendaki. Pada siapapun yang Allah kehendaki. Siapa yang Allah kehendaki itu? Disebutkan dalam tafsir yang Allah kehendaki itu adalah orang yang dari dirinya ada hati ingin mendapatkan hidayah. Aya usaha hayang menang hidayah di Allah. Ari Fir'aun rek menang hidayah kumaha da percaya ge ka Allah henteu. Ari Kanan rek menang hidayah kumaha da percaya ge ka Allah henteu. Nah, jadi bukan salah Allah seandainya Allah tidak memberikan hidayah. Yang jelas pada hari ini alhamdulillah wengi ieu sanaos ku Pak Ustad Sabji ku panitia di dieu geus dibulak-balik kitu nya. Waktuna asal nama geus Isya jam 8 duikeun ka jam 9 supados naon? Supados jarongjon lah geus salat Isya, tinggal ngaji. Tapi pada kenyataanna geus kitu, nah geus arwih Isya teh geuning teu balik di ka masjid. Aya bahan orang geus dongkap di masjid kosong kene. Saur Ustad Sabji urang pindahkeun we cenah ka atos magrib. Sugan ari geus magrib mah nu geus salat magrib teh isieun lamun kudu balik ka imam. Ya, terus terang we emang itulah keayaan urang gitu nya di dieu. Tapi anu jelas urang sadayana alhamdulillah ku hidayah Allah bertahan
kapanpun, jam berapapun, ya, saya bertahan untuk tetap ada di majelis taklim. Kenapa? Karena Rasul mengatakan la yurasu dirhaman wala dinar. Rasul itu tidak mewariskan dirham ataupun dinar, tidak mewariskan harta, tidak mewariskan jabatan, tapi Rasul itu mewariskan ilmu. Yang ilmu itu tidak akan habis sampai engkau mati. Ya, al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Siapa yang mewariskan harta? Fir'aun mewariskan harta. Kamana harta Fir'aun ayeuna jeung kamana Fir'aun balikna? Qarun ngawariskeun harta, kunci kekayaanna ku 60 onta di bawahna. Eta teh kuncina wungkul teu kabayang ku urang beungharna Qarun jiga kumaha. Kamana harta Qarun ayeuna? Jeung kamana Qarun balikna? Kumaha sejarah dina Al-Qur'an? Ternyata harta itu bisa habis. Matak sawar Rasul tidak mewariskan dinarun wala dirhaman, tapi yang diwariskan itu adalah ilmu. Rasul neges ngantunkeun ilmuna moal putus-putus. Diwariskan pada para sahabat, diwariskan pada para tabi'in, diwariskan para tabi'ut tabi'in, diwariskan pada pengikutnya para ulama sampai sekarang ini. Kita adalah pewaris para nabi, ya, yang selalu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Anu sok ngajak-ngajak wae. Pokona jam sabaraha wae oge sapanjang ibu hoyong bapak hoyong mangga dilaksanakeun pangaosan. Gitu. Pami orang ninggal karena sejarah eta. Tina bab ilmu oge insyaallah urang sadayana tetap mirarian ilmu, untung jamin nu mirarian ilmu, untung jamin nu nyebarkeun ilmu. Samarokana nu untung teh nu seueur hartana wae. Untungnya jelema eta mah kawin jeung jelema nu beunghar atuh tingali begitu kawin teh imah kendaraan sagala kan gitunya Bu. Nu di urang jadi pandangan eta, padahal eta mah laibun walahun ngan cocokan hungkul. Cocokan hungkul nu untung mah jiga urang. Nepikeun ka kumaha untungna? Malaikat yusalluna. Malaikat bersolawat memohonkan rahmat untuk kita hari ini. Bukan hanya malaikat, tapi watoiru fil jawi, burung yang ada di udara. Mereka lagi bertasbih memohonkan ampun dan rahmat untuk kita. Bukan hanya itu, wanamlatu sireum anu aya dina liang. Ya Bu, nu urang teu wawuh jeung sireum. Terus naon deui? Wal hutu dan ikan fil bahri yang ada di lautan. Orang aya akuarium di bumi Bu ngan ditingali, ditilik-tilik lumayan cenah ieu teh obat stres. Padahal ketika kita cari ilmu, mereka itu bertasbih Bu untuk kita. Berdoa untuk kita. Leuwih beunghar. Da keur urang mah di bahanan ilmu pasti bakal kalaksanakeun anu namina raqatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Salat 2 rakaat salat fajar leuwih hade, leuwih beunghar tibatan dunia dan seisinya. Jadi ternyata dunia dan seisinya itu akan dimiliki oleh orang-orang yang beriman, oleh orang pencari ilmu, gitu Bu. Mangga orang nuliskeun dina surat Al-Baqarah 124 ini mengenai keteladanan Nabi Ibrahim, keteladanan Nabi Ismail. Kenapa? Karena hari ini kita krisis dengan keteladanan. Kudu nyontok kasaha. Karena apa? Lihat bender-bender anu aya di jalan, anu ditampilkan lain tentang sejarah para nabi atau nabi naon gitu punya, tapi itu masalah yang condong kepada hedonisme, keduniawian. Komo ayeuna
krisis keteladanan tomboro keur budak. Keur urang oge tadi ditaros siapa istrinya Fir'aun? Hilap deui nya saha? Siapakah Sumayyah itu? Siapakah anaknya Nabi Nuh, istrinya Nabi Nuh dan lain sebagainya, Bu. Ya, para nabi itu dicantumkan dalam Al-Qur'an dan mereka sebagai teladan. Tapi kadang jangankan diteladani, kita aja tidak tahu bagaimana cerita dalam Al-Qur'an. Kisah-kisah dalam Al-Qur'an. Karena apa? Krisis keteladanan. Nu abus ka imah dimimiti TV, dugikeun ka HP, itu nu namina keteladanan palbang mana? Dah budak nu keur marejeuna ayeuna mah joget-jogetan di hareupeun urang. TikTokan. Termasuk ibu-ibuna. Termasuk papa-papana. Sabab naon? Da aya dina YouTube. Jadi siapa yang harus kita teladani? Sementara dongeng-dongeng dina Al-Qur'an, kisah-kisah dalam Al-Qur'an yang harus jadi ibroh hanya dibuka di pengajian. Jeung eta ge lamun ngajina husuk karek katangkep kitu nya. Jeung nu resep ngaji, ai lolobana jelema nya teu resep ngaji gitu. Jadi akhirnya teu kabuka gitu ya. Mangga urang sami-sami buka dina Al-Qur'an 124 surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idzibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna. Qala inni ja'ilu kalinasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdi dzalimin. Wa idzibtala jeung ingat nalika basa harita ibtala maparin cocoba Ibrahim ka Nabi Ibrahim saha pailna Rabbuhu pangeranana bikalimatin ku sababaraha kalimat pa'atam mahuna nyamanehna nyumponan kabeh ibtala kabeh cobaan-cobaan tersebut. Qala ngadawu Allah ini jailuka saestuna kami jailuka ngajadikeun hidup linnasi pikeun manusia imama jadi imam pikeun sakabeh manusia itu mani Nabi Ibrahim. Qala Nabi Ibrahim nyarios wa min dzurriyyati sareng ti turunan abdi ya Allah. Qala mangka ngadawuh Allah layanalu henteu ngurung Allah ahdi dzalimin henteu ngurung ahdi janji kami adzalimin ka jama-jama anu darolim. Wa id ja'alna baita jeung ingat nalika kami ngajadikeun al baita eta imah Baitullah masabatan tempat kumpulna linnasi manusa wa amna jeung tempat anu aman wa tahidzu pek jadikeun ku aranjeun kabeh mimma qomi Ibrahima tina makom Nabi Ibrahim musalla tempat salat. Wa ahidna jeung kami janji ila Ibrahima ka Nabi Ibrahim wa Ismaila jeung Ismail antahiro kami janji kami marentah ka Nabi Ibrahim jeung ka Nabi Ismail antahiro supaya ngabersihkeun baiti imah kaula Baitullah lito ipin pikeun nu tarawah wal akifin pikeun nu itikaf warruka sujud pikeun nu ruku jeung pikeun anu sujud. Wa in qala Ibrahim ingat nalika Nabi Ibrahim nyarios nyarita ngadoa Robbi nun pangeran abdi ij'al hadza baladan amina mugi Gusti ngajadikeun ieu negeri teh negeri anu amina anu aman warzuq jeung mugi Gusti maparin rizki ahlahu ka pendudukna minas samaroti tina buah-buahan man amana kasing sahawe nu iman minhum di antara maranehanana billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir. Qala ngadawuh Allah wa man kafaro sing saja manu kufur fa ummati maka kami merek kasenangan ka manehna
qalilan tapi ngan sakedeung jeung saeutik. Sumaddaruhu terus kami rek maksa manehna ila adzabin nar kana siksa neraka. Wa bi'sal masir panggoreng-gorengna pangbalikan. Ya Bu, atos Bapak mangdugi dinya. Dituturkeun heula hartos nanya. Mangga. Wa idibtala. Jeung ingat nalika nyoba Ibrahima ka Nabi Ibrahim Rabbuhu pangeranana bi kalimatin ku sababaraha kalimat pa atammahunna nyamanehna nyumponanana qala ngadawa Allah ini saestuna kami jailuka ngajadikeun hidup linnasi pikeun manusia imaman jadi imam. Qala nyarios Nabi Ibrahim wa min dzurriyyati sareng titurunan abdi. Qala ngadawuh Allah la yanalu henteu ngurung ahdi janji kaula adzalimin kajaman nu darolim. Wa id ja'alna jeung inget nalika kami ngajadikeun al baita eta baitullah masabatan tempat kumpul linnasi pikeun manusia wa amna jeung tempat nu aman watahidu pek jadikeun ku aranjeun mimma qomi tina makom Ibrahim Nabi Ibrahim musalla tempat salat wa ahidna jeung kami marentah ila Ibrahim ka Nabi Ibrahim wa Ismaila jeung ka Ismail antohiro supaya aranjeun duaan beberesih baitia imah kami lito ipin pikeun tawaf wal akifin jeung pikeun i'tikaf warruka sujud jeung pikeun ruku tur sujud sakitu heula we ini teu kabujang. Wa idzibtala Ibrahima Rabbuhu inget nalika nyoba mere coba masihan ujian ibtala masihan ujian Nabi Ibrahim diuji ku sababaraha ujian Nabi Muhammad diuji ku sababaraha ujian Nabi Musa Nabi Isa para nabi ujiannya lebih berat daripada ujian yang kita hadapi. Lamun orang ngeluh tentang ujian ti Allah ya Allah diuji ku Allah dina masalah segala rupa tina ngawitan Covid ieu ya budaya sosial geus ekonomi lumpuh gitu. Ujian ti Allah seur anu ngajerit nepikeun ka rumah tangga oge bisa papisah gara-gara ujian ti Allah. Iraha si eureuna ujian moal eureun ujian ti Allah malireun Bu dugikeun ka iragi. Kenapa? Karena nunamina dunia itu makanul bala tempatna ujian. Tempatna ujian. Kita baru menuai hasil dari ujian ini ke yaumil akhir. Lamun geus maot karek eureun tina ujian. Ngan ujian hari ini ujian Covid, setelah Covid ini hilang, Allah akan menurunkan lagi ujian, cuma dalam bentuk yang berbeda. Namina ujian terasa. Ieu teh
tadi aya nu nyarios naon sorok. Itu eta teh Pak Haji Opik namina teh naon? Ingat nalika. Waktunya punya. Sehingga disebut dorfuz zaman lil madi, menunjukkan pada waktu yang telah lalu. Dorfuz zaman lil madi, waktuna geus kajadian. Nabi Ibrahim geus pupus nuju aya Nabi Ibrahim kapungkur, tah bahasana teh kitu Bu. Jadikeun teladan ku aranjeun. Kumaha diuji Rabbuhu ku pangeranana dikalimatin ku sababaraha kalimat. Kalimatnya dia teh ku sababaraha ujian. Ujian nu kahiji naon nalika Nabi Ibrahim mencari Tuhan. Muncul bintang. Ieu jigana pangeran teh. Cenah kan gitunya. Bintang lenyap, datang bulan. Ieu leuwih gede cenah dan tingalian ku soca. Ternyata lenyap juga, datang matahari. Ieu jigana gitu. Lenyap juga. Lain cek Nabi Ibrahim. Ini lenyap, ini lenyap, ini lenyap. Berarti ada Tuhan. Siapa? Pencipta bintang, matahari dan bulan. Sehingga turunlah kalimat tauhid yang ada pada diri Nabi Ibrahim, yaitu Allah Subhanahu wa taala berarti nu nyiptakeun bulan, bintang, matahari gitu. Disebarkanlah. Nah, ini ujianna ka kaum yang hidup pada saat itu, termasuk ramana ku anjeun kan gitu. Sementara pada saat itu mereka yang disembahnya berhala-berhala, tapi dihancurkan ku Ibrahim, berani berhadapan dengan keadaan. Anu disesahkeun berhala paling gede gitu kan. Nalika Nabi Ibrahim diseuselan dimarahi, saur Nabi Ibrahim tong nanya ka kuring, tanyakeun ka pangeran anjeun nu panggedena. Berarti akalnya jalan, rasionya jalan tuh Nabi Ibrahim. Jawaban maranehanna rek kumaha da eta mah teu bisa ngajawab kan gitu. Eleh oge berkonfrontasi. Patojaiyah jeung nu jadi bapak. Ku sabab ieu masalah tauhid itu bertahan, ieu bertahan gitu. Lamun ditembak ku batur teu jadi masalah. Nyerikna teu saperti ditembak ku bapak sorangan. Ieu nu nitah diduruk. Ibrahim teh cenah usir we, geus dina hasil rapat. Ceuk hasil rapat tong diusir bisi balik deui. Jadi kumaha tuh? Bakar saja. Kalau sudah dibakar hanguslah dia. Akhirnya dibakarlah Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim ketika dibakar mempertahankan akidah ya. Urang mah baru kudu diduruk sakalian mempertahankan akidah rek ngaji ka imam wae ka masjid wae oge. Hese. Mempertahankan akidah ku Indomie wae eleh. Ya, kudu itu 100.000 oge eleh gitu. Nah, itu dalam mempertahankan akidah. Nabi Ibrahim mah berani nyangadu heula ka Allah. Ya Allah, Engkau yang menyalakan api, Engkau yang menjadikan sifat api itu panas. Aku berserah diri padamu. Akhirnya ku Allah kan ditulungan. Ya naru kuni bardan wasalaman li Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau dingin dan selamatkan Ibrahim. Lulus Ibrahim dalam ujian yang pertama. Berhadapan terus dengan para penyembah berhala gitu. Yang keduanya ujian seperti apa? Ujian nalika Nabi Ibrahim bertahun-tahun ngadoa ka Allah, Rabbi habli minasyolihin, Rabbi habli minasyolihin. Ya Allah, berikan aku anak yang saleh. Tahun-tahun. Urang mah kadang sabulan terus-terusan tahajud bosen. Sabab naon? Ada pertanyaan dari ibu-ibu. Bu, abdi mah geus sabulan terus-menerus tahajud tapi teu dikabulkeun deui eureun we. Saana naon digana Allah teh teu ngadangukeun doa abdi mah. Saana teu dikabulkeun tah sapertos kitu. Nabi Ibrahim mah bertahun-tahun. Rabbi habli minasolihin, dicobalah ku Allah. Hayang cenah boga anak ku kuring rek dibere anak. Mata Nabi Ibrahim katamuan gininya Bu. Tengah wengi katamuan. Pas ditinggali teh orang asing. Orang asing teu wawuh gitu. Cenah aya kana 5 anana. Bu, bayangkeun lamun wayah kiwari. Aya jami
katamuan kutamun teu wawuh tengah peuting rek dibuka moal. Bapak pada dibuka moal? Mal dibuka. Zaman kieu hari mah geus hese. Abdi we mirarian alamat Surabdi oge. Di daerah Pajajaran, Bu. Abdi ngomong motor ai sugan teh anu keur lempang teh Mustami gitu. Ibu, assalamualaikum. Ibu, pas manehna lumpat. Saya tidak kenal ibu, bari lompat punya. Nah itu zaman ayeuna. Mangkilang sesama muslim sama-sama pakai jilbab gitu. Nalika orang akan bertanya geus sieun. Samanakana orang teh norek ngahipnotis. Samanakana orang teh norek nipu kan gitu ya. Tapi Nabi Ibrahim nalika katamuan tengah peuting dibukakeun panto, dia mengucapkan salam, dijawab lagi dengan salam, ujug di suguhan. Suguhanna lain mencit hayam, mencit sapi. Bayangkeun da anger zaman baheula ge sapi teh kudu diurus. Teu ngurus sorangan. Saking apa? Saking menghormatinya pada tamu. Itu Nabi Ibrahim dan itu teladan bagi kita. Orang malah mun kasemahan dipilih-pilih semahna saha heula. Si ieu layak disuguhan, si ieu mah teu wawuh teu kudu disuguhan. Kan gitu ya. Nabi Ibrahim teu kenal mencit sapi. Nalika disuguhkeun ternyata teu dituang. Mereka mengatakan kami bangsa malaikat. Tidak punya nafsu untuk makan. Akhirnya mereka memberikan kabar, ada kabar gembira yang aku bawa untuk kalian. Kabar gembira apa? Allah akan memberikan anak. Allah akan memberikan anak, mengkabulkan doa Anda dari Rabbi habli minas sholihin. Kumaha coba Bu, ngadangu eta cenah istrina nuju dipengker lagi mempersiapkan nuju ngadangu-dangukeun muncul orang teh sampai nenggelan pipina. Ieu teh bener teu? Saya teh sudah menopause. Geus nini geus teu head deui, manya urang kudu hamil gitu kan? Terus saur Nabi Ibrahim, orang teh aki-aki sudah beruban, sudah naon, amanya orang boga budak kan gitu. Diwartoskeun ka malaikat teh anu limahan. Walaran malaikat apa yang tidak bisa untuk Allah. Kalau Allah sudah berkehendak, tidak ada yang tidak bisa untuk Allah. Ah itu. Jadi muji ke Allah Subhanahu wa taala, lahirlah anak. Lahirlah Nabi Ismail. Ku Allah teh diuji deui geus lahir teh gitu. Anak nang minta bertahun-tahun, ora keneh kudu dipiceun bigoiri dizarin kaleuweung nu jauh ka itu ka dieu. Dina sejarah mah disebutkeun binatang buas juga masih banyak pada saat itu. Siti Hajar nu jadi istrina. Kumaha contoh teladan keur urang sebagai istri yang tunduk taat pada Allah, tunduk taat pada suami. Sorsim kuring oge tadi karek diuji ku kopi duae geus minta cerai. Aya bapak tukang ngalaruskeun cai, Pak ari alamat masih di dinya, ku abdi ditelepon teh nah teu ditampi-tampi. Tos ngalih cenah nama nomor telepon gentos. Jadi abdi tos ngalih tempatna, nah si istri tidak tahan karena abdi di PHK lah itu. Abdi teu keing damel cenah gitu. Teu damel geus sabaraha lami saprak covid nyesahan nu kuat 2 tahun teu diresikoan kan gitulah saur bahasana mah mata kapara pameget. Nah itulah wajib memberikan resiko teh sampai ku Allah disebatkeun eta teh leuwih alus tibatan jihad fisabilillah. Pahalana leuwih gede tibatan jihad di medan perang. Matak nu seueur pahala ibu bapak. Bapak nu mere anu ngadinten ya sebagai infak dan itu lebih banyak dari jihad fisabilillah gitu. Orang nya nih pang tarik masih Pak Haji nah jika nama tah gitu ya. Ya itu akhirnya singkat cerita eta Nabi Ibrahim gaduh putra piarang dipiceun. Dicoba pada aku Allah teh nalika dipiceun teh Siti Hajar nutur-nutur we. Ada pertanyaan dari seorang istri pada suami. Aina yadhabu ya Ibrahim wa tatruku aina tadhabu ya Ibrahim wa tatrukuna fi hadal wadi. Wahai Ibrahim bade angkat ka mana cenah naha abdi beti kantunkeun fi hadal wadi bi ghairi dzizarin.
di lembah anu eueuh tatangkalan teu aya cai bade ka mana. Nabi Ibrahim datang ngalieu 2 kali, aina tadhabu ya Ibrahim wa tatrukuna fi hadal wadi, sampaikeun ka 3 kali teu ngalieu keneh wae Nabi Ibrahim. Sabab naon teu wasa ningali budak nang menta nu dipika cinta, ningali istri anu dipika geugeut gitu ya. Katingali tina kasolehanna kudu ditinggalkeun. Saur Siti Hajar, jigana ieu masalah pertanyaan. Sehingga Nabi Ibrahim tidak menjawab. Maka pertanyaannya dialihkan. Allahu amaraka bihada. Apakah Allah yang memerintahkan seperti ini wahai suamiku? Ternyata walara Nabi Ibrahim, naam, iya. Heta ta Siti Hajar nalika disebutkan perintah Allah dasar gap menjawab atuh. Idzan la yudai ana. Lamun kitu mangga angkat laksanakeun perintah Allah. Abdi yakin Allah muarek ngantep ka abdi. Aya teh istri nu kitu zaman ayeuna. Sesah oge nya Bu. Mata kedah sering dicarioskeun ke kisah-kisah Siti Hajar. Ku bapak ka ibu, ceuk ibu kisah Nabi Ibrahim, ku ibu ka bapak. Tinggal ya salehna Nabi Ibrahim kalau jadi istri kan gitu ya. Terus ternyata lamun kurang ditinggal dalam usia 13 tahun budak beki gede 13 tahun cariosna Nabi Ismail tidak bertemulah dengan Nabi Ibrahim nalika waktu papanggih kudu dipencit dicoba deui ku Allah Ibrahim kok lulus nalika no namanya teh dipijen Ibrahim lulus rek dipencit Nabi Ibrahim teu apa saeutik oge rek digantian ku gibas rek digantian ku domba anu gede teu apaeun teu uningan ieu mah ku Allah we dicobi akhirna patepang jeung Nabi Ismail nu didugikeun lain bapak ka dieu kan biasa men di urang mah nya bapak ka dieu umur 13 tahun hayang naon hayang sepeda ku bapak dipanggulikeun hayang naon deui hayang anu karena anak nu paling dipika geugeut kan gitu anak nu paling dipika nyaah tapi ieu mah bawa kabar apa ya bunaya ini arafil manami anni adbahu kapandur mada taro anak king nah bapak teh bet ngimpi cenah kitu ngimpi mencit aja ngimpi mencit hidup gitu tapi kumaha hidup pandur mada taro pek kumaha hidup kumaha cek pikiran hidup ya pandur mada taro pek emutan matak namina ibu bapak jangan mendoktrin terhadap anak lamun ningali Ibrahim tong ngadoktrin pokoknya cek ibu kitu ibu teh nyaman naon pokoknya cek bapak gitu ibu teh nyaman bapak teh nyaman naon sok aya teh bapak nu kitu Bu tuh aya cek ibu ge sok aya ibu nu kitu aya oge gitu ya reka bapak reka ibu reka anak itu doktrinasi didoktrin kumaha ibu segala lagi kumaha bapak lah nah gitu Nabi Ibrahim pandur mada taro kabudak dibawa ngobrol pek kumaha anjeun kumaha cek pikiran anjeun bayangkan Bu siapa sebenarnya pendidik Nabi Ismail pendidik Ismail itu siapa kaliber mana sih anu namina indung seperti Siti Hajar bisa ngadidik budak dengan jawaban if'al ya abati if'al ma tu'maru insyaallah satajiduni minas sabirin lamun dina bahasa Arab aya ya abi ya abah ya tapi mah ya abati ari abi mah bapak gitu itu ucapan panggilan abi bapak gitu kan bapakku kalau ya abati itu ucapan penghormatan menjawab ayah tapi itu sebagai rasa hormat itu abati ya abati wahai ayahku if'al ma tu'maru mangga laksanakeun naon ku Allah diparentahkeun satajiduni insyaallah minas sabirin pasti bapak bakal mendakan abdi insyaallah kalebet jami anu sabar eta jawaban Nabi Ismail perlu diteladani jawaban Ismail usia 13 tahun bayangkan dengan anak-anak usia 13 tahun sekarang dan pendidiknya adalah ibu
pendidiknya adalah bapak. Aya SMA tuang masih dihuapan. Wabdi ditaros kunaon tuangna masih dihuapan, lamun teu dihuapan tara tuang. Ya, umur 13 tahun diurang titah mandi masih hese. Jauh ke jawaban ya abati ib almatu maru. Insyaallah satajiduni minas sabirin. Dihudangkeun salat masih keneh najong. Nejeh gitu ya. Budak batur lain budak urang insyaallah. Tapi budak zaman ayeuna gitu ya. Lamun dibandingkan sareng Nabi Ismail ya, siapa pendidiknya Siti Hajar nu ngadidik budak jiga gitu. Urang ge hoyong nya Bu ningali mah ya Allah, metode apa yang harus diterapkan untuk anak kita agar anak kita itu mencintai Allah. Tong boro dititah dipencit titah salat berjamaah we di waktu subuh cing hidang sorangan tong digerah-gerah we ku induk. Hesenya Bu. Mesti mencari metode yang disampaikan oleh Siti Hajar. Tapi wa idibtala Ibrahim tos lulus digentos laku gibas ya, digentos sababaraha ujian mata ke kadieuna dugikeun ka Nabi Ismail atuh ke orang uniaan heula dina Al-Qur'an ameh nyambung. Bi kalimatin ku sababaraha kalimatnya sababaraha ujian. Patamahuna nih ujian-ujian eta teh cenah dilaksanakeun ku Nabi Ibrahim teh. Qala ini jailu kalinasi imama sawar Allah Subhanahu wa taala, kami ngajadikeun anjeun Ibrahim sebagai imam bagi seluruh manusia. Termasuk umat Nabi Muhammad. Imamnya adalah Ibrahim. Kenapa? Karena agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu adalah millata Ibrahim. Agamanya Nabi Ibrahim. Makanya dengan ujian-ujian yang datang pada Nabi Ibrahim, pada keluarga Nabi Ibrahim, maka didawamkanlah. Menurut sebagian ulama berpendapat didawamkanlah sholawat setiap kali sholat. Salawat untuk Nabi Muhammad, salawat untuk keluarga Nabi Ibrahim. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Yang jelas ketika Rasul di Isra Mi'rajkan, ternyata diperlihatkan pada Rasulullah ada apa? Ada rumah di surga. Ngan saur Rasul ketika dia mau menjelaskan, kuring teu bisa ngajelaskeun kumaha indahna eta imah. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qalbun khatarat. Teu bisa ditingali ku panon, didengekeun ku ceuli, dibayang-bayang ku hate. Bayangkeun Ibu lamun cai curcor, cai teh cai nyusu, cai teh eta teh cai homer, cai eta teh cai arak. Itu mah masih kita bayang-bayang. Tapi kata Nabi wala qalbun khatarat, teu bisa dibayangkeun ku hate saking indahna. Tapi ku Rasul ditaroskeun rumah siapa wahai itu Jibril. Apa yang dikatakan oleh Jibril itu adalah rumahnya Nabi Ibrahim dan keluarganya. Karena apa? Fa'atam mahuna, segala ujian dihadapi dengan rasa cinta terhadap Allah Subhanahu wa taala. Termasuk jailu kalinnasi imama. Nabi Ibrahim adalah imam bagi seluruh manusia karena Nabi Muhammad itu adalah turunan dari Ismail. Ya, turunan dari Ismail, dan agama yang dibawa oleh Rasulullah itu adalah millata Ibrahim. Qala wa min dzurriyyati, saur Nabi Ibrahim atuh anak turunan abdi oge, maka lahirlah Ismail dan Ishak. Lahirnya kesininya Nabi Muhammad, tabiin sahabat termasuk kita semua. Kita adalah sebagai imam linnasi bagi manusia. Jadi jelas di dia, Nabi Ibrahim jadi imam, dia orang yang beriman, dia orang yang taat pada Allah dan Rasulnya. Teu meunang keur urang ngangkat imam dari golongan kafir. Bade imam dalam rumah tangga, bade imam dalam bernegara, tidak boleh. Karena imam di sini linnasi imam Nabi Ibrahim. Siapa turunan Nabi Ibrahim? Cari imam yang Quran sunnah, cari imam anu turunan Nabi Muhammad gitu. Anu taat kan Al-Quran sareng
asna. Qala la yanalu ahdi dzalimin. Itu sahur Allah Subhanahu wa taala. Isanya Pak. Ngentosan. Ya, karena waktu Isa kita tos komitmen ya. Masing karek tengah-tengah oge datang Isa mah eureun gitu. Karena jelas mah insyaallah kita dapat beberapa pelajaran dari cobaan-cobaan yang Allah berikan pada Nabi Ibrahim dari teladan-teladan mereka. Ya. Eta biasa kasanggakeun Allah ya'udzu bi'ilmina ila ma fi khairin lil islami wal muslimin. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.